rumah santri menggagas wadah baru. Nu tadi tuh disebutkan. Di rumah santri menggagas wadah baru. Nu tadi tuh disebutkan misanesna, mangga kapayun. Nanti ada penyematan. Ya tenang. Penyematan rompi. Ya. Ini bentuk deklarasi pembentukan wadah baru, nanti akan disematkan ke guru rumah santri. Nyuhunkeun ijinna ka guru, nyuhunkeun ijinna, nyuhunkeun ridona, nyuhunkeun doana. Ya, rumah santri ngadirikeun lembaga baru anu nantina memperkuat rumah santri. Ieu mah bagian dari strategi. Mangga ka Atatan, ka Payun, ka Kang Haji Jami, mangga ka Ketua BKSPP, mangga ka Payun, ka Asep Kembara, mangga ka Payun, nyunkeun disaksikeun ka Ketua PUI, mangga nyunkeun disaksikeun. Nah, kieu. Mangga. Ieu baris di Payun. Cali gelar, mungkin ada penyemangatan untuk simbolis. Nyuhunkan disaksikan, nyuhunkan didoakan. Siap dengan doakan. Guru didoakan nih. Ya. Mangga, mangga rada Payun, supaya rada jaraknya. Payun dulu. Mungkin disemat kena di apa? Ku salah satu guru. Ya. Nanti baru salaman ke guru, nyuhunkeun doana. Kang Kemet, siap? Siap. Ngajalankeun dalam rangka memperkuat siar dakwah, siap teu? Siap. Siap sekali deui. Siap. Siap. Jadi laskar ieu bukan hanya menjaring remaja masjid, bukan hanya menjaring santri anu muda, bila perlu anak-anak jalanan anu bangor-bangor direkrut kulaskar ieu. Sepakat teu? Sepakat teu? Urang santrikeun sadayana. Ya. Ieu dikomandai ku Ki Kemet. Ya. Nyuhunkeun ridona ka perwakilan guru untuk menyematkan atau memakaikan kaos laskar dikenal ka jamaah. Tukangna jeung hareupna, engga kenal teu heula. Harapna rumah santri. Komando santri. Rumah santri. Mangga banyak kerja. Gimana? Kang Kemet ya. Kang Kemet. Ayo mangga. Nyuhunkeun difoto. Ayo. Dengan mengucap bismillah, maka kaos sebagai bentuk simbol diserahkan kepada Panglima Barisan Laskar Dakwah Rumah Santri. Tepuk tangan. Allahu Akbar. Dipotonya. Iya, dihandap. Duduk. Ketua duduk. Ya. Nah, gitu. Mangga ke pengurus kepada dipoto, mangga. Ayo ke pengurus, buru-buru ya. Ayo kene. Tekap diwakilannya ya. Ya Kang ya. Mangga. Asas. Ayo panggil. Ampura. Mangga anu bade dipoto mangga. Di dekat pasti. Anu bade dipoto pengurus mangga. Ayo. Ustaz Ali Firdaus, Kang Haji Abdullah, Kiai Nusanesna mangga anu bade ka Payun. Dituan 2 menit, 1 menit teh buruan. Hayu buru. Ayo mangga, pokona ngumpul di hareup lah. Mangga. Kang Jaya semuanya. Kang Depir. Ya Korwil. Kang Haji Kiai Abdullah, mangga anu sanesna mangga. Ya urang kumpul, urang doakeun, urang widian. Ieu wadah baru anu nantinya akan diperbantukan di rumah santri.
Tara, nah kita. Jadi tilu baris. Tilu baris. Karena tuh kualet ya. Ayo rapi kendelan supaya ada tilu baris. Tilu baris supaya sadayana masuk cekap. Siap? Ayo mangga dirapi kendelan. Siapnya? Masih ada waktu, cekap nanti halal bihalal. Pengurus dan guru, jangan dulu ini, kita halal bihalal dulu. Enggak. Nanti jamaah ke depan halal bihalal musafahah. Agenda berikutnya adalah halal bihalal musafahah nanti keliling. Minta ke pengurus untuk dibantu. Sebelah kiri dulu, sebelah kiri. Keliling. Mangga pengurus, kondisikan jamaah. Mangga. Diatur, minta diatur. Sabari salawatan, ketua dipimpin oleh ketua. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna